atuh nya. Bisa eta teh. Bisa wae atuh, Mas. Lain-lain wae nya. Bener Mas. Gorengan. Oh, iya, Mas. Saya ini kan resep, Mas. Mana eta? Bisa, Mas. Ah, ini eta mah. Lain soal eta. Oke, kering. Lu pamit atuh, ya. Mohon. Sampai ya, makanan. Bagus. Si emas mah ya. Pasti keur ngopi. Ah, urang ngiluan. Nah, aya di jero pasti keur lalajo TV jeung keur ngopi. Nah. Sira. Jero lah. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam atuh. Sa di luar. Abdi di lebet ieu. Ieu abdi di luar, Mas. Sok ke jero, ke jero, ke jero ke dieu. Aduh, ieu pantona dipaku, Mas. Ah, dibongkar we kulingi pantona tuh. Kumaha lamun abdi lewat kana kenteng? Ulah engke disangka pencuri. Eta tak aya liang beurit abus kena liang beurit. Aduh, Mas, hese ieu heurit euy. Di etaan di hembodian heula abusna tuh. Ieu ge geus mawa abdi ge. Mawa naon? Ieu pelicin, mawa oli. Nya ku oli sok abusan eta olian. Bisa ieu geuning ieu. Sok, Masuk, Mas. Duh. Mas lagi ngapain nih malam-malam begini, Mas? Ieu geus buka Mas teh. Keur lalajo TV ieu. Ah, anggar si Ujang datang we yakin. Pas buka we datang Urang teh kudu nyero dahareun eta mah nyaho. Kudu diajar pinter. Nya, Mas, duh. Dan kudu pinter. Iya, jadi begini, Mas. Saya ini kan dari kampung. Dari kampung? Iya. Itu. Emang terbuka kota gitu? Sudah lama saya tidak mengetahui kota, Mas. Ya, cuman. Terus, naon? Naon ya? Mulai lalajo TV. Lah, ah? Hoyong ngiring lalajo TV, Mas. Teu kenging. Waduh. Orang kampung teu kenging lalajo TV, pamali. Mas malah. Jangan begitu tuh, Mas. Ya, Mas lalajo TV mana? Iya, Mas. AKTV nak, AKTV ya. AK naon AK ya TV AK. AKTV ya teh. Oh, what? AK itu lain TV. Aduh, aku AKTV obat. Oh, oh. AKTV teh TV gitu ya. Mohon ya teh TV, akaan aya AK gitu ta. Waduh, emang acarana naon wae ya AKTV? Oh, aya lobaan ieu acarana teh alus Sunda kabeh ieu mah. Sunda aya. Ya, ngan ieu rencana obat ieu, jalan obat ieu. Oh, ieu mah keur iklan maksudna. Nya, sumuhun warung, aya warung AKTV tah. Oh, Mas mah tah diganti-ganti channelna ieu. Tara Mas mah AKTV terus mah. Di nini abdi lahir AKTV terus. Terus lebih ka ayeuna. Nya sumuhun. Wah, hebat ieu Mas teh. Nya tuh. Cik lah pindahkeun atuh Mas lah. Mohon teman-teman dipindah ieu geus AKTV alus nih. Tuh. Pindah kumaha pindah ka AKTV program abdi ieu ya. Oh, program aya ada aya. Sanca sandiwarana sanda eta. Entah abdi mah. Eta di AKTV gitu. Nya AKTV abdi, matak abdi di AKTV ye nu boga aturan abdi. Aturan leutik, aturan kleci. Oh, kira aku teu dilajoan apalagi. Iya, Mas, kira komat, Mas. Mun komat, komat mah lain kita eureun, kita sholat, kita teh. Iya, terus kudu sholat mah terus beres komat. Nya. Lu boga AKTV wawuh, Mas. Nya kenalan atuh abdi teh. Kenalan pisan ti leutik-leutik abdi teh umur sakieu tah. Babaturan ti keur leutik. Tuh. Wah, hebat. Nya. Saha eta nu boga AKTV teh? Pak Heri. Heri. Mun Heri. Oh, gagah ganteng. Ganteng. Eta kumaha keur leutikna tah? Eta sok ngaduk leci biasa we, ngaduk leci, ngaduk Keur leutikna sarua budak. Mohon, kalau itu mainan, kalau itu mah jadi budak atuh. Langsung gede mainan mah langsung langsung buka TV mana Ngaduk leci nya. Nya, main egrang, wah pokoknya lopaan we. Cerita nanti. Itu araratun. Itu atuh, atuh kumaha sih? Keur leutikna gitu. Itu pinteran main sama tak buka TV. Ieu nyuguhan balik ka aduh meunang ieu. Ih, cai. Sok. Ieu teh nya. Nya, meuli kopi teh aki 1.200 teh. Di warung teh meuli atahna. Jadi mah 1.500. Tapi musim murah. Teh caina 2.000 si panasna. Geus lah TV-na pindahkeun atuh mas lah. Eh, montong nih. Ulah pindahkeun atuh lah. Ulah, geus ka TV pindah atuh mas kudu adil. Adil kumaha? Pindahkeun geus pindahkeun. Pindahkeun ka mana? Kan channel naon atuh? Maksudna lain pindahkeun channel. Pindahkeun naon? Pindahkeun TV-na ka imah abdi mas. Eh, dasar berkotak maneh teh. Bodoh-bodoh kabeh. Oh, TV itu bisa lanjut TV euy. Mun eueuh TV kalau nuju TV, laju antena mah. Abdi make ekran kamari. Lihat TV. Nya, laju dulu tetangga. Tingali. Dia tina kekeran gede gede gitu. Laju kitu soal ngintip. Ngintip. Tingali henteu. Henteu. Nya tuh dan parah. Ngintip TV malah ngintip kamar mandi. Tuh. Itu di mana ka TV itu sih? Dina pabrik aci, jalan pabrik aci. Di jero pabrik aci aya TV gitu. Atuh lain jalan jalan pabrik aci di Cimahi ieu teh. Oh, dina jalan aya TV. Dina jalan. Jalan. Aya pabrik aci. Pabrik acina tah. Pabrik acina teh nu Pak Heri. Duh, bingung abdi teh. Di jalan, di jalan nya Mas ya. Jalan tah. Iya jalan bener. Pabrik aci. Di pabrik aci. Heeh, aya aka TV di Cina di TV-an maksudna. Henteu sanes kitu. Ih, ieu teh jalan, ieu teh jalan, ieu teh jalan. Jalan, di jalan, jalan tah. Ieu teh pabrik aci. Oh, aya aka TV di dinya. Oh, jadi di nu jero acina aya TV-an. Aduh, mah nyerosna Aduh, masnya euy bingung euy. Oh, ngaran jalan. Tah, eta mah. Ngaran jalanna aka TV. Dina jalan eta esok mah TV aka gitu. Dibalik dina ngaran jalanna aka TV di pabrik aci. Di pabrik tuh abdi jadi linglungnya. Maksudnya di jalanna, jalan teh ieu jalan. Ieu jalan heuh. Jalan pabrik aci. Acian gitu maksudnya. Pabrik aci kayak acian. Pabrik aci, Pak Heri, oh ini boga pabrik aci itu maksudnya. Ada pabrik aci mah bukan usaha, bikin bingungan eta teh. Oh. Cuman Pak Heri mah gaduhna aka TV ya tah, aka TV tah. Oh, eta ngaranna aka TV gininya. Nya eta teh. Jadi sok di acian eta aka TV teh. Henteu, itu aya aci. Ari bapak sebenarnya saha sih? Abi bingungan ke dieu teh. Abi oge justru nu dikayeuna bingung abi teh. Saha, saha. Nya. Abi teh saha atuh masnya? Nya bingung atuh. Bingung lah. Jeung datang ke dieu dek naon dia? Apa yang lalajo TV? Nya datang lalajo TV jeung rek minah ke pabrik aci di mana mah. Ah, abi lain rek minahkeun pabrik aci mas kade ieu. Bade naon? Pabrik aci aya deket imah abi maksudna. Yang teu bisa deket di dinya pindah ke pabrik aci. Ya bisa, bisa kitu mah. Sok di pabrik aci mah loba. Coba ayeuna ka TV. Heeh. Cek mas di pabrik aci. Nya. Tah geus kumaha itu pabrik aci na pindahkeun ka deket imah abi. Soalna abi yang boga imah deket pabrik aci. Atuh musuh jalan eta ngagusur jalan teu bisa eta teh. Bisa wae atuh mas. Mas lain-lain wae nya. Lain bener ieu mas tuh. Sok gorengan. Oh, iya mas. Saya ini kan kopi dahareun pek we beakeun beakeun. Lain eta mah. Lain Urang mah kabagian. Rupiah kering teh. Anger anger geus datang wayah kieu teh. Mohon. San khawatir. Tuh kan, bener pan? Ini mas ah. Ini mana? Iya. 10.000 teh. Beli geura. Aduh, ini mah euy. Kopi eta segelas 5.000, gorengan 2 3.000. Kan saeutik teh karoketna. 15.000 atuh. Itu lain nu buah. Jualan pasti teh. Hah? Jualan. Wah, komersil, hah? Eh, itu komersil kumaha sih? Abi mah jualan, kurang mengenal lacuan TV-an abi teh. Wah, kacida. Sugan nyuruhan aing mah. Di opi. Nyaho kudu mayar mah tuh. Jadi boga hutang. Ah, geus si Mas mah cida lah. Selain juga babaturan. Tuh pan teu kebagian geus beak si Mang Ujang ah balik. Anggar geus nyaho waktuna teh ninggal wayah kieu. Pas waktu buka datang. Nah teu dibere opieun ku pamajikanana kitu ai si Mang Ujang. Kacida pisan ah. Aing mah teu ah. Anggar ah. Mang Ujang dasar.